Nah, ini iya ya balong nu kamari menang mulut teh. Wah, tepuk lauk nu baradak nya. Aing mah. Ni aragung ning. Da kamari teh beuli na geung lauk. Ba atuh abis yang ngebiang lawan. Ya sok ajaran awun. Hayak. Kunaon tuh? Nalang wae. Aing teh ni kieu usaha teh asa beki ripuh wae. Kurang aina. Dagang tahu teu payu, dagang tempe sakitu oge sarua. Aing kudu kana naon atuh ieu aing kalah rada pusing pukul lah. Ya atuh ai geus karuti isin mah dagang teh dagang-dagang naon atuh aya nu nitah teh milu-milu naon kitu ulah nganggur wae atuh teh pusing geus teu boga naon di imah atuh nganggur wae ni eueuh ikhtiarna lalaki teh heuh bugun pangagurang geus pusing ge ieu teh kitu teh ada teu pararayu dagang naon oge lah ayeuna teh sakala pararusing teh aku teh kudu dagang tuyul mah kitu nya tereh beunghar sugan geus lah ari arek cicing wae di imah mah geus lah abi lah rek gawe orang mah gawe naon ge daek iyalah naon we si akang ye sih teteh kena naon ini nya ya ce naon akang kena naon lah bet korek ieu we e ka mana maneh ah biasa we ieu mah keur loba duit. Hah? Loba duit di mana sih eta? Kelakuan tukang ulin loba duit. Nyaho atuh sugan eta dagang naon ya? Ce. Kan dia geranan. Kacirina eta juga nguripu. Hah? Aya piduiteun pokona mah pi usaha leun. Kan dia jagoat. Aya naon tuh? Ni siga nu heeh. Ah, piduiteun naon tuh piduiteun naon? Percaya aing mah. Oh. Hatu dah aku mah karago ada si AA tuh. Eh naon gitu. Lah ini mah urusan cewek atuh. Besok atuh lah. Yuh, anak ini tadi tuh. Yo, ID nya juga wae loba duit dagang naon tuh. Meni hayang miluan atuh loba duit gitu, bisnis naon gitu. Ah. Aya wae lah. Yang kapalnya, keponya. Tuh. Urang mah loba, bukan melit urang mah. Bisnis. Huh? Oh, atuh ajakan bisnis naon tuh di dinya mah meni gaya wae, buuk meni bismoting, awak luluran wae, teu kawas urang, urang mah buladig beungeut saludi, aing mah bejaan atuh. Salaki urang mah nganggur wae pusing. Aing. Huh? Heh, ye. Kamu dagang kacang. Tuh salaki nyaweun moal, nyarekan moal. Da ulangi aku itu dagang kacang. Alah, kacang naon? Kacang naon? Tadi hayang naon kacang naon ih. Acik, dagang kacang. Acik, pemajikan aing. Eh, kita ada dagang kacang. Tapi kira-kira bawa duit mah. Baik tuh mah. Penting mah aing. Kacang pun anu. Masuk dulu ke dagang kacang. Halus. Mak, erek mau dagang kacang. Ulah ya, aing mah asal duit teh. Ayo, ayo tak gitu. Hayang juga mah bisa aing mah gaya. Eh, ke mana nyi? Eh, ke mana? Cicingnya dagang kacang heula. Dia. Mana ya? Eh mari lagi. Aing pamajikan. Eueuh, geura euy init ya. Ke mana tuh? Ke ka indungna, cenah dengan teh gering indungna lah. Aing atuh kesepian nya mah. Apan heueuh aing ulin karek penting euy kalun-alun. Bet hayu. Heuh aing sugan atuh euy. Lah meureunan aya ieu nu rada murah oge nan. Nya aya loba. Heeh. Hayu kek aing disampeur. Heeh, siap. Aya awewe euy. Bade ka marana neng ieu teh? Aduh, meni garilis kieu ya. Iya, dagang kacang. Dagang kacang. Uhun. Padi peser moal. Anjir. Pucuk licin tak ulang pun tiba euy. Dagang kacang ya aing. Duh, aing. Heeh. Berarti teu kasih ngajakan mana nya ka ditu. Alun-alun heuh. Geus ieu garap lah sarerea nya. Tapi da duaan ieu ge. Heeh, geus hiji sewang rasa loba omong cicing. Siap. Dagang kacang, Neng. Aduh. Kacang naon maksudna, Neng? Umun ah, ieu abi icalan kacang. Kacang na ogenan ieu mah. Mantap pokona mah. Nyebeureum. Cakialah pokona mah. Enak we pokona legit pokona mah. Kumaha? Bari moal. Sabarahaan, Neng? Manawi kitu. Yo, mending duanan kitu we. Duanan Neng sabarahaan? Manana. Awas ya, kacang mulang langsung payu.
kebaduanan. Atau aku mah ayo bari peser 50.000 hijina. 50.000-an. Geus eta mah aing mah wanita cida. Makaning aing geus ngajual sampeu tadi. Ah, geus nyantai eta mah. Oh. Oh, atuh Neng ari kitu mah. Dibeli lah sama Ama. Dua anak Neng, 100 lah. Nah, ya. Nampi ah. Mohon, ayo atuh Neng. Ayo kita ka saung lah. Kemon. Kehula. Kehula Neng, ari ieu saha Neng? Saroge abi. Kehula ari pang Neng jualan. Jualan kacang geningan boga kene salaki atuh kumaha sok tara mikir Neng mane. Kehula, aing mana teh ngajakan ka pamajikan aing ngajual kacang naon? Kepala rugu bisa dijual ka hidung belang ka. Leung tuh beunut kana ritu hukum. Teu paras pisan ha. Iya, nah aku mah ini kacang oge ye. Nah, ieu kacang mah ieu. Geuning Neng kacang nu kieu. Aduh, euy. Ieu aku ada ieu mah cukur, ieu kacang oge nan. Aduh, aing asugan urang mah kacang naon, Neng? Ieu, ieu mah hijina oge nan di pangkeun tuh, sahek karung, ieu mah super pisan nya, bodom kieu tampo gerakan. Aing mun nyaho kacang nu kieu, ada kamut aing. Ya mun mah hidung 5 ulah dibalikeun deui. Aing mah mantap barawa duitna yeuh, geus atuh hidung belang kitu mah. Aduh, aing dasar ah bener awewe. Aing sugan aing heueuh dagang kacang nahan. Katipu bang ieu mah. Aduh, aing mah geus kieu mah naas. Ieu mah geus katipu balik lah.